hujan, Chad. Jadi ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akhsha 'alal ibadi a'malahum harfan. Harfan in wa'ada wa in asa 'abduhu tazawwaja wa 'afa. Ashhadu an la ilaha illallahul ladzi 'alamu syirru wa akhfa. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhul mustafa. Amma ba'du, amma harbu syartin la'iman wa tafsilan goliban la'i amma kamah mayaku min syai'in wafa. Faqala Syekh Ibnu Malik fil khulasah, amma kamah mayaku min syai'in wafa li tilwi tilwiha ujiban urifa. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Inna fi dzalika la'ayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul 'adzim. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, tunkahul mar'ata li arba'in, lima liha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha, fadfar bidatid din tarbas yadaka. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala rabbi israh lana amin sudurana amin wa yasir umurana amin wahlul 'uqdatam min lisanina amin yafqahu qawlana amin ya Allah ya Rabbal amin. Allahumma nawwir qulubana bi tilawatil Qur'an amin wa zayyin akhlaqana bi jahil Qur'an amin wa bayyin wujuhana bi barakatil Qur'an amin wa najina minan nar bi karamatil Qur'an amin wa adhilna jannata bi syafa'atil Qur'an amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana wa balighna Ramadona wa hasil maqasidana. Mangga. Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana wa balighna Ramadona wa hasil maqasidana. Allahumma barik lana fi rajab wa sa'bana wa balighna ramadana wa hasil maqasidana. Allahumma barik lana fi rajab wa sa'bana wa balighna ramadana wa hasil maqasidana. Puja pujilan syukur urang payunkeun ka zat ilahi rabbi allahu ghafur anu mana mantena parantos ngairodah ka urang sadayana dina peuting ieu tiasa kapal ngariung dina imah falah barokah muga Allah
dina acara walimatul ibtida, walimatul ngurus, wireh salasawios putri sahibul maksad parantos didahukeun. Mudah-mudahan ku ngaryungna urang dina ieu tempat masih ngajantenkeun wasilah cukang lantaran ka urang sadayana. Kenging hidayah taufik ti Allah subhanahu wa taala, amin. Malah mandar hirup urip urang sanes sapaos nya aya dina panyelidungan Hyang Murbeng alam. Allah subhanahu wa taala, amin ya Allah ya Robbal alamin. Dijaidahan ku salawat miwa salam pamugi dilimpahkeun ka junjungan alam habibana wa nabiyana karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipayunkeun ku pribados ka sohibul maksad sakeluarga bapa nanang miwah rengrengan panitia anu dipetok ku anjeunna anu ku pribados pihormat mudah-mudahan ku Allah dimulyakeun, amin. Aparatur pamarintahan ti atasan mikeun ka bawahan anu kalaresan danget ieu di hadiran ku bapa kawil lamun jaman breto mah eta teh punuhnya ayeuna mah kawil sebutna teh miwah rengrenganna manawi aya BPDM UI Karang Taruna sareng sajabina. Sami anu ku pribados pihormat mudah-mudahan ku Allah dimulyakeun, amin. Teu hilap ka para guru pribados, para kiai, para ustad wikeun ka santrina ujang kasep nyai geulis jangkung rengkung denok petekok. Sami anu ku pribados pihormat mudah-mudahan ku Allah dimulyakeun, amin. Para tokoh masyarakat dugikeun ka tokroh-tokrohna, pamuda, pamudi lan pareman-paremana. Teu hilap manawi aya aki-aki oge, aya aki-aki. Aya kene aki-aki di dieu. Ni aya pamuda aya perawan aya second aya second kumuai kasadayana nu sami harina ieu tempat mudah-mudahan ku ngariungna urang dina ieu tempat ngajanjeunkeun wasilah cukang lantaran ka urang sareuna kin di alam-alam hariwang alama syarnamina dikempelkeun deui bari aya dina kasalametan, amin ya Allah ya Robbal alamin. Alhamdulillah tali asih anu kungsi pasinih kiwari ngabukti jadi ngahiji rambat cinta pabengkeut ranggeuy kadeudeuhna terap dina gurat duriat aina baris kalampah nyuk curuk galur sunah rasul mapai lacakna para ambia janji kamari baris ditutup dipungkas ku jatuh kerami nya parantos didahukeun sarasawios putri sohibul maksad putri bapa nanang anu wastana Neng Rizka Kajang Deni leres anu parantos di sakseni ku urang sadayana anu parantos dahukeun nya kasakseni pisan ku urang sadayana anu tempatna nyaeta di Kampung Cisempil Desa Nyelempet Kecamatan Legok Hangseur daerah subur makmur gemah ripah loh jinawi subur ku tutuhan beunghar ku pepelakan subur ku jujukutan beunghar ku kacang-kacangan nya di dieu pisan katerahna teh ieu teh kampung naon Jatiwangi, Kampung Jatiwangi, Desa Sukamaju, Kecamatan Pagelaran. Urang doakeun ieu panganten dinanggeuning rumah tanggana masing runtut raut sauyunan kacai jadi salawi ka darat jadi salogak, amin. Kacai sing getol mani ka darat masing getol salat. Abadi tentrem rumah tanggana sapertos rumah tanggana Kanjeng Nabi Adam sareng Siti Hawa. Oge tentrem rumah tangga na sepertos rumah tangga na Kanjeng Nabi Ibrahim sareng Siti Hajar. Oge sejahtera rumah tangga na sepertos rumah tangga na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng Siti Khadijah al Kubro, amin ya Allah ya Robbal alamin. Oge panganten sami menepi kana pangajian urang nuakeun disemat ayeuna palias lomba carekah palias terus narutus sapanjang jalan catur ngebat bawayan carita kiwari kantun senangna kiwari kantun mulyana kiwari ayeuna hiliweurna payu pawana dina sumirata sang Hiwangkara hirup ulah papanggih jeung papanggih anu mata hese ku sorok anu mata kago estu beber layar tarik jangkar buat ngambah sagara kamulyan paparin ti Allah subhanahu wa taala, amin ya Allah ya Robbal alamin. Cek bahasa kolot mah jungjing kuning kelor warna simet cari cangkas hejo kebel ngari kiri kanana mun jungjing tetining pendil mun pinang seraka kembang mun ngenge sekar manjere bagja kumanjangan anu balayar dina rumah tangga paparin ti Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya Allah ya Rabbal alamin.
ngan memeh nempi karena pengajian anak rek bepeje sakali deui. Di mana Kang Deni? Aya Kang Deni na. Aya pangantena aya? Mana itu pangantena? Hah? Lain anu mentak ditanyakeun teh bisi ari uing ngawalakuak geura panganten sibuk kerja bakti. Kepander ge papat hadanya panganten lain. Ya rek papatahin ka Kang Deni ye. Di mana hidup ditakdirkan ku Allah subhanahu wa ta'ala biak sono pangabogoh koredas kanya ahlu diska asis FKHeman poma etan yang riska temenang dipahala komo tepikin kapotong tulang totos kulit lewi hade pasrahkan deka inung bapak nasabab pidana kadituna kecuali merenan potong tulang tikudratna pot totos kulit oge padulit deka iku paranti nama sugarnya sugarnya pikir kebareh beteng na nya atau he merenanu ayah gas asak itu ngubuka mah nya tong lilateng da panganten sok rada ngewaeun kamu bali nu lilateng teh. Palawan ge sadayana berkahna ieu walimatul ibtida walimatul urus wireh kaleresan sasi ayeuna teh sasi diisrokeun sareng dimirozkeunna jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tong kagok ngalap berkah salian ti berkahna tina perayaan ieu syukuran walimatul urus oke urang-urang kaitkeun karena berkahna sasi ieu nyaeta sasi Rajab. Palawar ge sadayana teu aya deui hiji ibadah nu sesuai jeung hawa nafsu lintang ti nikah. Dan nu sanes mah karasa ku urang sadayana anu terus ngalaman hoream meureunnya kecuali nu can laku. Dina can laku. Sanes can laku, saya acan laku, teu acan maksad berenya, gitu. Teu aya deui hiji ibadah nu sesuai jeung hawa nafsu lintang ti nikah. Nu sejen mah ngaji Quran, wah hoream komo ada Quran aweh gamaran. Salat nya kitu keneh deui, nya komo salat subuh jeung salat asar nya. Rada hese teh anu berjamaah subuh jeung asar tah. Nya talung magrib biasa sok aya bari ngadu bako-bako ge. Aya keuleuyeun ka masjid ngan tara tamat ka isya deui. Ya, da salah pangertianna jeung sapoe-sapoe ting teh wajib salat teh cenah 5 waktu. Kuduna mah ari pangertianna jadi 5 kali, metak eueuh waktu isya teh. Aya 5 kali mah teu geus beres magrib oge. Beres wudu tuluy asup ka masjid tuluy salat, kahiji salat syukur wudu. Beres eta salat tahiyatul masjid geus 2 tah. Katilu sholat qobliyah maghrib tilu tah kaopatna sholat maghrib kalimana sholat ba'diyah maghrib ngeus berarti tadi 5 kali mah nya kepaingan atuh isya teh rareuweuh da salah pengertian lain 5 kali 5 waktu sholatna mah samampuhna kitu tah nu judulna ibadah mah sholat hoream bahkan tolap ilmu cacak-cacak disuguhan teh itu cicamulan. Ya. Cacakan disuguhan nya kopina nya ududna bahkan engke ge balik keur mubalik mah di sugan. Di bahana teh teh sugan. Ya. Kitu hoream we hawana teh. Cacakan disuguhan komo mun teu disuguhan metak lamun dina panggung ieu penting ieu lain nabeuh uing tapi nabeuh dangdoet. Ah, nu datang lain sakieu yakin. Loba. Heeh. Sama bawah ti dituna artis dangdut make mu kena. Seksi artis dangdut punya. Kitu metak pang bingung-bingungna mau balik atawa ustad lamun dionang kana kawinan ti beurangna. Parasmanan aing pan aing geus sasalaman teh geuning bali ngadongakeun nya. Mudah-mudahan masih geruntut rayut gitu teh. Hah? Geruntut raut nya. Mudah-mudahan masih geruntut raut gitu nya. Masih sehat wal apeot. Walapiat kita gitu, teh, tuloy keringanan parasmanan yang haripan panggung, Ustaz. Eta di dalam panggung akeol, coba eta rek kumaha gera. Ari gunung balik menyateing, nya. Ari orang teh balik di dalam panggung asa menyateing, betak dahar teh asa kilila, keringanannya yang haripan panggung gitu, betak lagi sok datang wayang ge. Wago dana tak cacak-cacak disuguhan tolam oge hoream iwal ti nikah boro-boro anu acan ngalaman jiga teu nu geus kahayang deui kawin mah nya
Betapan aingan teuing atuh kana tolap mah loba alesan. Si horeng Rasul pan miwarangna ge maning takola ya ta'alamu ilman gofirullah qabla ayah tua. Sing saha jelema anu minahkeun awakna tong ngalengkahkeun ayeuna mah. Biasana kan pangertianna teh sing saha jelema nu ngalengkahkeun sukuna rek tolap ilmu bisi aya nu teu gaduhun sampean mentak tong ngalengkahkeun sampeana. Sing saha jelema anu minahkeun awakna rek tolap ilmu tuh. Maka ku Allah dihampura dosa. Perintah mimiti ge lain ngadengikeun tapi titah pinah, titah datang heula. Urusan ngadengikeun mah eta mah urusan sejen, sanggeus urang datang. Agening ustad si eta mah lain ngadengikeun ngadon hees si eta mah. Kumaha eta ustad nu kitu? Berarti si eta meunang dua kanikmatan. Hiji nikmatna dihampura dosa karena datang kana ieu tempat, kaduana nikmatna hees. Wilujeng hees. Tong diganggu nunutan mah keneh heula. Nya antep. Sebab eta teh keur menikmati. Geuning ustad si eta mah lain ngadengikeun ditepu teh cecamuilan we janeun. Berarti si eta meunang sababaraha kanikmatan. Hiji nikmat tadi hampura dosa ku sok datang kana ieu tempat, kaduana nikmat nyadeut. Wilujeng bentet. Kita cing anu datang aya rugina teh teu aya rugina datang ka dieu panggih jeung batur ngaranna silaturahmi ai silaturahmi Rasul miwarang teh Rasul miwarang silaturahmi naon hikmahna di antarana ku jalan silaturahmi teh terbuka sarebu pintu rahmat terbuka sarebu pintu rezeki terbuka deui sarebu pintu darajat laku teu kabita leres teh. Naon sabab dawuh ngabahas eta? Bisi aya urang dieu nu ngomong kieu. Lah, da kadenge ti dieu oge kadenge. Kudu teuing datang ka tempatna da kadenge ti dieu oge ketolap mah bari nyangkere. Aya nu kitu. Sok aya nu kitu aya? Mana? Mana? Tak aya nama bere kuing katerangan anak lain titah ngadengekeun titah datang heula urusan ngadengekeun mah eta mah urusan saya. Sajen. Leres. Canepi kana ngaji nama karek apa resepsi lamun di sakola mah ngaranna teh teh. Ya. Pala warga sadayana ka urang anu datang kana ieu tempat aya kewajiban keur panganten naon? Hiji ngadoakeun. Hiji ngadoakeun. Pan silih doakeun teh eta teh syariatna, syariatna ieu, ieu. Ngadoakeun teh syariatna keur batur hakikatna mah keur urang. Mulai aina urang ngadoakeun anu geus maot syariatna mah eta teh supaya anu maot ahli kubur tea disalametkeun dihampura dosa-dosana dicangkeun di kuburanna kitu nya dihampura dosa-dosana tapi iman islamna eta teh syariat hakikatna mah urang ngadoakeun ka ahli kubur tea eta teh keur naon keur kasalametan urang coba datang ka dukeun ka papaitan cek urang teh mudah-mudahan ieu ahli kubur teh masing ditampi iman islamna dihampura dosana dilegakeun dalam kuburna salamet moal urang. Salamet moal urang. Salamet. Urang salamet balik menang sarimi. Heeh, da ngadongakeunana kitu aya balikeun sok coba balikeun. Datang ka nu kapapaitan. Mudah-mudahan ieu si ahli kubur teh masing disiksa sa sasiksa-siksana masih diasukeun cek urang teh ka neraka sabar dewe ka kasih eta teh salamet moal urang moal kirang barak ngeureunan beungeut urang gemep heueuh pada neungeulan boro-boro menang sarimi nya kitu mentak saling doakeun teh hade syariatna keur nyalametkeun batur hakikatna keur nyalametkeun nyalametkeun urang pangih teh jeung batur nya sarebu pintu rahmat terbuka silaturahmi. Mata kudu mineng papangih jeung batur teh nu cicingeun mah jauh tina rejeki teh nya kudu mineng ngaprak Rasul mah warangna teh geuningan ngaprak lamun bari angkat ka masjid di Jumatan lamun jalan init keun jalan ieu cenah bari teh ulah jalan dinya maksudna teh maksudna supaya tatangga urang teh kapapai kitu maksudna mah jadi init keun bari tatangga belah dieu kapapaina balikeun mah ka tatangga belah ditu kitu maksudna mah nya kaduana terbuka pintu rezeki sok aya nu datang semah ka kaimah ece datang mah rezekina datang ce anyar kene uing kadatanganku c
camat imah saung kedatangan ku camat. Nah nu tadi da eueuh deungeun ageh pan ribut pan. Kapikir culak cileuk teteh hayam urang lain euy. Omong asa teu boga hayam tapi aya hayam. Kitu nya. Nah dipencit, nah diasakan nya. Kira-kira urang kabagian moal tah rejekina. Kabagian mah beak kabeh meureunna. Diciwitan ku camat teh pan hate mah gegebegan, moal beak. Kitu. Lamun teu datang camat ka imah, moal mencit hayam, uing moal ngadang daging hayam heuh. Kitu. Sok ayeuna ge eceuk kadatangan menak ti desa, meureunan di mana-mana nyuguhan teh liwat-liwat wae mah kudu tumpangan merekuna ku asin-asin wae mah atawa terigi beri lamun teu kadatangan semah hoream nganyuk teh panya ari kitu makan maksakeun tah rezeki mah kumaha wae carana rek jalan kitu rek jalan nganyuk jeung sajabana nu penting datang semah silaturahmi terbuka 1000 pintu rezeki heuh wingi ayeuna nya mah ka dieu pan jero geus rupa-rupa rezekina. Cuma yang ayah, dia teh ketemu kuing ketapang ayah, kueh ali ayah, gegeplak ayah. Oba dia telah disebutan mah, gitu nganting kabeh di bahan keting mah, gitu jadi masalah mah. Gitu, pada ayah kueh delek, katanya di duhajat mah, di delekan ini hukul, katanya. Tuh bisa didaang, gitu, di delekan hukul, tengenah, gitu. Teraske. Ku sabab tugas urang nu datang ka panganten teh ngadoa, mentak urang doakeun. Hiji urang doakeun ieu panganten masing badag. Masing badag. Kadua masing panjang. Badag panjang. Nu katiluna masing kuat. Nya badag, nya panjang, nya kuat. Duh, cukup kitu geus nya. Badag panjang kuat. Jadi pengajian penting ayeuna judulna naon? Badal. Panjang. Kuat. Eta we. Utak kudu naek jeung balik cana naon tingali cai herang tuh. Nya kawas buyur. Kahiji teh naon ieu teh? Badal. Badak naonna? Badak rejeki mah. Da karasa meureunnya ceuk nu urutos lalami nikah, geus nikah mah nu dituang teh lain cinta lain kejok. Heeh. Teu suka eta panganten nuju naon di dapur, nya eta nuju ngulub cinta. Kejok we, mentak urang doakeun ye panganten masing raweuy beuweungeun ramai alaeun, masing jauh balai para rezekina. Amin. Amin. Kitu. Mentak inget cek aki uing breto nya. Da kitu aki uing mah geus kolot. Nya hedang rada aki-aki. Eta cek aki uing lamun hayang beunghar kudu kawin. Da kalaman ku uing. Tah, jadi loba murid uing nu sakola kagelar anyar. Mimiti teh leupang ka sakola teh itu teh. Nya lain teu kabeuli motor geus teu ka duit ari geus di mana atuh. Sakalian kabeuli dina surata teh ngaran batur dina surata teh eta harita tepikeun ka kabayang lamun hek dina STNK-na jeung BPKB-na ngaran sorangan meureun bunga ceuk hate nya bebeja ka kiki uing mah teh hayang boga motor tapi na STNK jeung BPKB-na teh ngaran sorangan mana teuing bungahna lamun dibacana STNK-na teh Muhammad Hidayat Mustain Sadudin Taptanzani SAG ala genah cikeun hatena ieu mah ditingali teh sahare sa teh cecep. Alamatnya di mana Bogor jauh-jauh sih teh. Ai pokna teh aki teh kieu. Lamun hayang beunghar euy kudu kawin. Da eueuh rumusna cenah bujangan beunghar. Nyobaan euing teh kawin, kabeneran kawin teh ka awewe. Rumahnya ka doma atuhnya. Nyobaan kawin. Bener pak. Memes kawin mah eta hayang boga motor anu na STNK-na ngaran sorangan hese. Nangis kawin, nangis kawin. Sarua hese. Ngan maksa. Maksakeun. Itu namanya mau pemajikan motor butut gerak. Pan ngadak-ngadak aya ka jalan urang mah geuning banteu teu buleut nya. Heut kunaon eta teh?
Jadi itu nama di kota nama genah gelasar bantai bulat gini kan. Bawa ke orang jadi ancur-ancuran, itu bana nu salah mungkin nama lain jalan lain itu mah. Rane gitu nya. Gitu. Ah sapalih namanya alhamdulillah tu ayeuna ka dieu ta. Nya. Tos di naon ngan di ditu geuning di Cisitu nanan. Anu rada kitu keneh teh nya. Aduh, geus lah taun ayeuna kudu hade eta. Betak dukung ta desa, naon kepala desa nu ngabangun kitu mah nya. Gitu. Eta hareupkeun camat tina pagelaran. Heuh heuh ieu mah lain nyaritakeun. Ieu heuh ieu mah. Hareupkeun kantor. Aduh, teu kuat diplakan cau, geura aneh barudak mah lain omean cenah. Kitu. Heuh, da bareu kitu jamana ayeuna mah nya. Tapi dibandingkeun jeung preto, ayeuna mah geus rada meujeuhna, reuheung ayeuna mah nya. Kitu. Nu penting mah urang mah jalani, nikmati, syukur. Syukuri konsep hirup mah eta we hiji, jalan. Jalani kadua nikmati, katilu syukuri. Hiji. Doakeun sing padang. Kaduana doakan ya pangan teteh sing panjang. Panjang naon? Panjang Yuswana. Panjang Yuswana, panjang Kanyaahna, panjang Duriatna, masing apanjang Apunyungnya, panjang sagala-galana we atuh. Ulah teu kabuntet-buntet deui. Ya. Sing panjang. Bahkan-bahkan sing eueuh anu misahkeun Duriatna lintang ti ajalna. Amin. Ya Allah, da kikil ante itu modalna teh badag yakin. Ulah tepikeun ka modal gede ieu ya, tapi nikahna saumur jagong. Eh jagong sabaraha bulan ya Tang? Uing can pernah malak jagong. Hah? 3 bulan. 3 bulan baru dak jagong teh cenah. Da uing terang malak jagong resepna ngadahakan hungkul. Itu heuh paribasa kolot. Ulah teu ka saumur jagong. Heuh da geura tingali ieu sound system ieu. Mahal ya mau daikeun bae aya 3 juta ya. Can panggung ya. Can eta dirawis-rawis kitu ditu can nyeun ngaranan kitu Rizka dan Deni cenah kitu nya. Can di jero meureun ku tumayang gegeplak jeung sajabana aya wah sabulan deui kadar teh geus nyieunan eta teh. Peuy peuyeum di jieun heuh. Bener teh? Nya, can tadi meureunan di dieu ngagoel ngagewel. Dang duit heuh da breto mah pan bebas jeung ayeuna aye breto mah pan kerenengan nu dipaenkeun naon kacapi sulinya breto mah degungan pada ayeuna mah geus ningkat kana dang duit. Da sadang da sahajat lamun teu nambah kitu teh. Kitu da jamana meureun kitu nya. Modal eta can poe ayeuna na malam ayeuna na. Pembawa acara geura sok geura itung ieu. Lamun pembawa acara na pangna 500.000. Ya umpamana ya umpamana nya. Can meureunan ku ijab Kang Ustad. Da eta mah rada mahal Ustad eta mah. Nya, 700 lah kitunya. 700. Nya. Kitu. Can anu hadiah guru kuring. Nya, ya pun guru mah nya ka guru 700 guru mahal lah eta mah seutik lah. Nya, leuwihan seutik lah 720 mah lah. Nya sabaraha heun tanya. Can kori. Wah, teka bubang ngerek gitu, nukori teka berpiak soratna nya. Nah, ngesang gitu lah, beda lah sejuta tah. Nya, nukori sejuta tuh. Cacakan nukori, tapi nge sejut. Sejuta. Nya. Naon deh? Hah? Oh, sambutan, sambutan. Ah, ikhlas ya sama. Nuh sambutan mah ikhlas ya sama, ikhlas. Ikhlas ya sama, sok mungen, teman-teman ya, mungen gitu nya. Mungen seutik. Bager eta mah bager kitu ya. Wah, kitu. Geus sabaraha heueun tah. Nya, kitu. Da aya mau balik mah terasa pan amplop teh. Henteu, balik mah terasa amplop kenaon amplop. Ya, kitu. Di imah ge loba amplop mah nya. Kitu. Nya mudah-mudahan naon anu disedekahkeun ka urang sadayana masih dikeun tos ku Allah kudu langgung ageung amin ya Allah ya robbal alamin. Yakin saya yakinna lamun urang sedekah hiji perkara mah ku Allah bakal dibalas nanti sabaraha kali? 10 kali lipetin tuh ya bakal insya Allah tanya 10 kali lipetin tanu 10 kali 70 alah ageung pahala sedekah teh nya ngan mungkin cara Allah ngabalikeunana teu seperti anu kurang disedekahkeun contoh lamun urang sedekah raginang moal mungkin balik ti ka urang raginang blok 10 kali lain kitu
Nya mungkin kanu sanes, bahkan dina hadis nu sanes dijelaskeun geuning hasilu amwalakum bizakat wa dau amradakum bisadaqah wastaqbala bala bidu awat adar. Lamun urang hayang naon terjaga harta urang maka keluarkeun zakatna. Lamun urang hayang cager panyakit keluarkeun sedekahna tuh. Panyakit ge bisa cager kulantaran sedekah. Nya lamun urang hayang terhindar tina balai maka carana ngadua jeung DPDP eta hadis rasul sokeh di derajatna. Mudah-mudahan atunya tina kanan naon rupiah anu dipimaksan kurang sangar ku berkahna ieu perayaan. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Dua hiji tadi teh sing badak dua sing katiluna duakeun ya panganten teh sing kuat. Sing naon? Kuat. Kuat naonna? Kuat ujianana. Kuat mayunan gogodana. Da karasa kudu geus urang lami loba ujian teh. Tina deungeun kejo bisa jadi pasea. Tina bungkus kulit bisa jadi pasea. Tina ganjal bujur bisa jadi pasea. Tina ganjal hulu bisa jadi pasea. Tina deungeun kejo bisa jadi pasea. Ya Allah. Gera-gera-gera tetangga kadang-kadang meuli TV urang nu muriang mah. Aduh kitu aya. Tetangga meuli motor aneh knalpot ka naik kana hulu urang ngebul hulu urang. Panas gempreng. Mau pa gogodana mung mung mingguan kunaon nyi mung mingguan era kuna era kunaon batur mangsa roncong emasna. Jadi mingguan teh samarungna bari pamer emas. Ye. Yeah. Atuh lamun hayang loba emas mah kudu kawinna ka urang Jawa. Lamun hayang beunghar kudu ka urang Jawa, di Jawa mah nyeun WC ge ku emas teh. Di Jawa mah. Ku emas kitu mah nyeun WC ge. Nya, ngan bedana aya di urang mah 24 karat, aya di tumah mah sakarat, eta hungkul bedana teh. Pae mah sakarat. Ya Allah. Nu katilu teh masih masih kuat bayunan ujianana. Sabab ieu teh hirup teh ujian. Adunya mazra'atul akhirat, dunya teh pepelakan keun ka di akhir. Di akhirat kabeh bakal ngalaman maot. Di mana datang ajal ka urang, ngan meureun iraha waktuna urang teu nyaho heuh. Ngan kabeh ge pasti bakal maot teu ngora keneh teu kolot. Komo nu geus wisan cacak-cacakan wisan ge geus mararaot ayeuna mah. Bener teu? Heeh, anyar keneh dia anu pupus teu. Hah? Sabulan kapeker aya nu pupus di dieu? Dua bulan aya? Satengah tahun? Satahun ka tukang aya? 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 Tuh nya. Ayanya? Aya. Teh kitu. Kupingkeun. Pak, di mana-mana aya nu maot kade haram teu meunang dikana sapekerkeun kade tah. Di mana-mana aya nu maot teu meunang dikana sapekerkeun, haram hukumna tah. Hada hesenya moal asup aya diumumkeun meunang bisi eta nu maot gotong sampe ker nya teu meunang tah nya aya tukang ngurebkeun di dieu aya aya tukang ngurebkeun aya tah tukang ngurebkeun mah wayahna eta mah sok diheulakeun ya tukang ngurebkeun sok diheulakeun mana sekarang ustad teh paling sok munggeun sok paseureuseuneuh nya. Ada maknya, mereka mayat tihela, jangan ngurupkan paneri. Di mana-mana itu tukang ngurupkan sok tihel, tihela nya. Ya Allah, ayah nangis hese tukang ngurupkan teh. Metak turunkan ustad, cara ngurus mayat turunkan ke santri-santri, ayah nangis rada hese. Timiti cara ngabun, ngungkus najin sejaban yang amalian. Ayah nate loba santri anu dadakan. Ya, bahkan loba ajengannya dadakan. Kitab nate YouTube-iah. Ya, kitabna teh YouTube-iah. Kitu jeung Google-niah. Kitu. Jadi kitabna teh tidinya rek kumaha kalituna nya diajar alatna nu kitu nya. Bari saahna ayeuna mah. Ya Allah Rabbi. Nu katilu urang doakeun ya panganten teh masing kuat. Sabab Kang Deni, Neng Rizka, tos nikah mah hidup teh gaduh kawajiban. Aya kawajiban keur salaki, aya kawajiban keur istri, aya kawajiban keur duanana. Babarengan. Kawajiban keur salaki, lamun digunukeun ku basa urang aya lima.
Hiji paraban istri tesing tepikeun ka seubeuh. Dua pakaian ku pakaian weuteuh. Katilu elmuan sing tepikeun ka maneuh. Nu kaopat imahan sing tepikeun ka pageuh. Tarek nomor kalima sarean sing tepikeun ka kitu. Cuma inget terus terakhir. Hiji paraban sing tepikeun ka seubeuh. Aya tilu tempat di pamajikan urang nu kudu di paraban. Tilu tempat. Hiji paraban hatena. Paraban naonna? Hatena. Baca kudu apa ceuk ge. Salaki urang sabaraban can kana hate urang. Kumaha paraban kana hate? Pergauli istri dengan baik. Pergauli istri dengan sesuatu nu hade, ramah, tamah, jauhi wajah jamedut supaya naon? Supaya istri senang. Eta teh maraban hatena. Apan lalaki mah ulang aling margahina katingang pangkung dilebok mau kudu sanggup nyangut gugur nyangap lapar basana tanggung jawabna dunia akhirat paduli teh di luar cacah nu penting di imah menak eta lalaki paraban hatena. Kaduana paraban di istri urang teh paham luhurna genah eta ge genah keneh deblok beukeun comet beukeun odading beukeun garung-garung bekieun, apa garung-garung? Bala-bala atuh. Depan bala jeung garung teh sarua. Ya. Rek maraban pamajikan teu boga beas, ah gampang nginjeum ka punuh. Ya. Nginjeum ka kawil. Hese keneh nginggu doma marek maraban eueuh jukut bisa nginjeum ka tetangga moal. Moal. Genah keneh eta ge nya. Dua tah hiji paraban hatena, kadua paraban bahap luhurna. Katilu paraban bahap. Kok aya nu hanap ieu? Nya hoanan bahap hanap. Heuh eta. Kudu eta, kudu. Nganu eta mah olo-olo. Kabeukina teh daging anu eta mah. Paling leutik genep on eta teh. Kudu, kudu eta oge. Okay. Paraban pemajikan urang sing tepikeun ka seubeuh sugan teu ka ongkek kadinya. Nya, hiji ta paraban sing ka seubeuh. Kadua na pakaian ku pakaian anu anu weuteuh ah loba kadege lain tukang nganyukeun. Nganyukeun hese anu penting weuteuh. Rawuh ni anu kana motor ge. Hay bereto mah pa ditanggung. Nu dagang pakaian teh kana naon besek naon sebutna teh. Badag dagangnya. Ingat kena wain keletik lawan ada tanggung gitu tah cina tukang pakaian gitu ada ayin mah ada modern kena motornya tepka rawin ya ngegarante ya na motor gitu ah hei hei nu penting mawet tuh kewajiban salaki ngan kade dimana-mana ece mula beli kudunya huen salak salaki ima jujuk burangnya motor kadinya ninja yang naon JNE naon cina gitu. Ya cenah milari ieu tinggal ieu teh pamajikan urang. Nanaon eta teh? Oh, pesen baju. Ayeuna mah balanja teh kitu di imah we geuning. Ya, teh ka mana-mana di imah pesen baju jeung nanaon teh keuninganan. Kitu, tain mah modern teh kitu meureunnya disebut modern. Dua. Hiji paraban sing ka seubeuh, kadua pakaian ku pakaian nu katiluna elmuan sing tepikeun ka istiqomah. Elmuan sing tepikeun ka mana? Elmuan sih tapi kan ka istiqomah. Da elmu mah teh tutungna. Elmu mah teh aya tutupna. Elmu mah teh aya tungtungna, teh aya tutup. Teh aya tutupna. Soalna kieu, elmu lain datang tina bincurang, elmu datang tina daluang jeung papada urang, teh eta konsepna. Nya. Ayeuna darajat guru-guru urang tinggal lebih payun. Guru-guru urang, nya, anu sok kumaha alim. Sadayana guru urang sakitu mulyana tapi pasti ngagaduhan kalangkunganana. Kelebihanana. Dipun guru ieu lebihna teh naon? Dipun guru ieu lebihna naon? Dipun guru ieu lebihna naon? Sadayana pasti jalmi mah kitu. Leres teh. Dina cara nyariosna pasti ngagaduhan karakter jeung tabiat masing-masing, ciri khas masing-masing. Jadi moal bisa urang yang nurutan batur moal bisa. Najan kumaha ge ngagaduhan karakter jeung tabiat masing-masing, ciri khas masing-masing. Beres? Beres? Nah,
ilmu. Kumaha carana tuh Ustaz? Kuring teh kawin hayang ngelmuan acan. Tong eureun kawin mah tuluy we. Ngan cara ngelmuanana bari kawin urang tuluy eta isih teh ilmuan. Kumaha carana? Salah sahiji carana titipkeun ka nu sok mere ilmu. Di uing mah di tukang, lamun aya nu kawinan ya kawinan. Ah, lamun geus saminggu biasana mah rata-rata saminggu sok datang ka imah. Munyungan. Tak tak tak, assalamualaikum. Jadi di luar teh. Geus kareret ku uing. Waalaikumsalam, cek uing teh bari dibukakeun pantau ret teh kana deuseun anu koho. Eta kareret geus kumaha ge, nya. Manyar subut-subut. Aya naon ieu asa unggah teh panganten ya. Datang ah henteu cenah a. Aya sabubaraha niat. Terus sok atuh diuk lah diuk-diuk. Salik dua panganten teh barengan ku kolotna geuningan. Eh naon cita rada leuwas ieu teh? Padahal geus nyaho rek mere kitu nya. Hiji, cenah hiji. Rek silaturahmi cenah ka dieu teh. Mudah-mudahan abdi janten urang dieu ditampi ku urang dieu masih betah. Heuh syukur ditampi cenah. Silaturahmi ditampi sing betah cik Ujang. Jadi urang dieu tuh masih butuh cik teh ku keluarga anu kawas Ujang sing soleh terutama subuh untuk tarhim-tarhim acan cik teh. Ay kitu mah aya tukang adan atuh. Nuhun-nuhun bisi niat nu sanes. Nu kaduana apa sok ngayakeun mingonan tiap malam Jumaah. Terus kumaha? Bisi ningali model kieu ka ieu teh cenah pamajikan kuring. Pangelmuankeun di mana salah cenah pang mamatahkeun panggeungeuleuhkeun. Rumah sak cenah kuring teh kawin hayang ari ngelmuan can mampu. Dijawab berkukuring teh. Da kuring mah ukur samampuhna. Anu mampu nu bisa dibikin, anu tuh bisa ngoyahna we neangan tinu sejen kabatas ke ilmu gitu. Bisa aya niat nu sejen nu katilu nama cita niatna teh kieu cenah cik panganten teh kan ieu cenah aya kang karen budak teh geus ngarerek uing oge naon cik teh kaos heueuh uing teh kaos dican nyaho nya ieu cenah ka karen ieu mah cenah paehna ieu mah hirupna cenah anakna si kukut cenah sugane jengkar cenah anakna eta teh mohon cenah anakna 3 kilo setengah gede di ditu ya mah cing ustad dina sok kitu tah hah gua tara di dieu mah ya kudu mah kitu tak salah sahijina cara ngelmuan teh nitipkeun pamajikan urang kana sok ngelmuan lain kita ini tungkul ya lain kita ini yeuk miluan katuh miluan ka ustad lain kitu titipkeun ku urang. Lamun teu dititipkeun mah moal bebas tanggal ngelmuanana moal. Nya. Tuh. Hiji paraban sing kaseup, beuh kadua pakan-pakan nu weuh, teh katilu ilmuan sing tepikeun ka maneh, ka opatna imahan sing tepikeun ka pageuh kawajiban salaki keneh eta ge. Ngelmuan imahan teh. Gugunuk we Kang Kang Geni nya sapoe nyeng celengan, geus usaha teh sok kana ceng celengan 1 juta. Sup 1 juta sapoe. Nya? Gede teuing teu? Atuh keun bae gede kada ngalamun. Ya mun ngalamun nya leutik rugi atuh. Sing gede aing ngalamun nya. Mudah-mudahan sing jadi doa eta teh. Heuh 1 juta teh sabar jujur jeung tawak. Tawakal unggal poe teh kitu we sabar jujur jeung tawakal. Robalah rezeki mah. Leres teh? Asal niat urang. Karasa ku kuring lamun niat pasti terjadi asal entah kaloh dibarengan ku usaha jadi nya tuh imahan keun imah mah gede ge nu penting a alus nya imah mah sederhana gede ge nu penting a alus ayeuna can kapikir ayeuna mah can kapikir ku panganten teh can kapikir imah can kapikir naon ayeuna mah kare kapikir teh ngagunakeun jurus naon ieu eta we hukum nya sabulan dua bulan teh ka genep bulan mah. Wah, cara pikir, engke nges kina pelan ke itu, kakarek kwetah, nengris kak tepok, si kakak si Kang Deni. Kang, lamun urang boga imah gen baik, gede bari alus oge. Meureun genah, cicing di imah sorangan mah. Tekawas ayeuna cicing di imah kolot mah gening kurang bebas, kurang betah, unggal peuting kasur kudu gotong kahanap dereketan. Meureun. Kaboli imah. Waduh, bisa nyeun imah. Kira-kira geus ka boga imah ieu, aya keneh moal pangbutuh. Aya keneh moal. Geus pok deui ka salakina. Kang, lamun di tengah imah kabeli lomari nu alus bari badag. Meureun keneh cicing di imah teh.
tekawas ayeuna geuning imah teu ngemplong kawas alos. Meuli lomari ka jenting nganyuk nu penting nepi ka imah urang. Eta geus aya lomarian imah urang aya keneh mah pangbutuh. Aya. Geus pok deui pan ka salakin. Kang. Lamun dina lomari ieu aya TV nu buadang. Kawas tetangga urang nu balik ti Saudi meureun geunah lalajon sinetron teh. Da geuning rajin boga ge urang mah leutik ah lalajon main bal ge aut wae. Pan leutik. Tipi na jadi sakali najong awet. Kaboli tatipi nu buadak bari ipis. Ayeuna mah tipi teh aran ipisnya. Ipis. Buadak ditempelkeun dina dinding. Geus kabeuli tipi, geus kabeuli ieu tipi aya keneh moal pangbutuh. Aya. Geus pok deui. Kang. Lamun di kamar kabeuli sapring bret. Meureun keneh. HS di nu kitu da bejana cenah ngancul, HS di nu kitu mah sugane sore ngancul nepi-nepi isuk. Kabeuli sapring bret. Aya keneh moal pangbutuh. Aya. Geus pok deui ka salakina. Kang. Lamun di dapur kabeuli hau make remote. Maha jadi hau make remote. Tamat da pangabutuh ke nalika nyawa tos di kadieu tah. Kana tekoro. Satungtung nyawa di kandung badan bakal loba pangabutuh jeung moal eta mah metak uing teu ngarti lawan anu kieu ye. Akang kunaon teu katempo jumaahan manawi pada melan di sawah nuju meuweuh eta teh. Kitu geus disuk ditamahan geuningnya. Cik urang mah naon geuning mah wuh atuh biasa wae geuningnya. Ye mah boro haya supaya hayang leuwih ieu meureunna. Can cenah gemugon. Can cenah ku hayam nya eta. Ya Allah, Robi. Ye. Uih rek nanya lamun geus beres pagawean eta. Nyeun deui moal pagawean. Pagawean mah nyeun deui moal eta matna moal. Sok aya di sawah beres ngoreng tamping beres. Naon jingkal jeung ngagaru aya keneh pagawean. Iya. Mojokan, atuh leuwih teh nyaho mojokan. Geus beres mojokan, ngararata, geus beres ngararata. Digaru euy geus pan garis geus malih. Geus oh digaris, geus beres digaris. Pacul deui kitu. Oh tadur, si batu di pacul deui. Kulo ini tanduran, geus di tanduran. Hah? Di berak, geus beres berak. Ngaramit, geus beres ngaramit. Nyion kegedakan, pan kupi. Geus beres jimbo gedakan. Hah? Manya jeung juga dibuat. Nya dikebahan heula pitna. Nya. Diisuk beran urang katilu salat subuh hurumuy ka sawah. Hoya. Hoya. Dinya. Belaan ribu gede awak. Ya Allah, ari geus beres kitu teh tuluy dibuat. Geus beres dibuat naon? Ngagebug. Geus beres ngagebug. Hah? Dipoe. Oh, diwadahan heula nya. Heuh, wadahan heula. Alah, mun ulah kaliwat teh sia Kang. Heuh, wadahan heula atuh hek ae, tamah tuluy dipoekeun hek ae. Nya. Tuluy dipoekeun di sawah hek ae tamah. Nya. Pokona mah moal tamat pagawean mah. Bahkan geus garing oge. Di kumaha pagaweanna? Dijual, digiling. Geus numpat deui ka sawah. Nya. Nu di imah can beak eta di sawah geus nyampak deui pagawean. Aya moal tamat teu pagawean. Moal metak ibadah tong jadi alasan katingaleun ku sabab pagawe. Pagawean. Nya, eureun. Urang mah kumaha dur lohor beduh geus di masjid dur asar kokol geus di masjid jadi nu di masjid teh naon kokol jeung beduh subuh kasiangan lohor di padamelan asar di perjalanan maghrib kacapean isa kaheesan teh kira salatna tuh subuh kaberangan urang mah aneh. Eleh kene ku sato hudang teh nya. Urang can hudang geus kadenge. Oh, suara naon? Hayang. Suara naon si Tarik? Hayang. Astagfirullahalazim, ieu mah suara uing. Eta uing disebut hayang. Lain muni wanian urang ge mah nya. Suara uing dia teh Kang Eceuk, astagfirullahalazim. Nyebutkeun hayang.
Surah uing keur nyontokeun hayam. Hayam. Surah hayam. Surah kitu. Eleh urang mah ku hayam, heeh. Urang mah rajin hudang geus kongkorongok doma. Ya. Culak cileuk geusina teh cenah cang bulan geus jam 8. Ari salat di masjid, terus salat subuh di masjid jam 8. Cek nu ngaliwat teh tas eta mah cenah aliran anyar. Maknya salat duha make kunut. Padahal salat subuh kemerang. Ya. Matak ah urang paksakeun we kadar tunuh keneh sok salat heula hees deui non hesena atuh. Ngan wayahna ngawaris kana fakir. Saur keterangan, lamun ayeuna tos salat subuh hees deui ngawaris kana fakir. Tinggal dina ieu we dina talib talib aya 36. Nya ayat 36 hal-hal nu bakal ngawaris kana fakir. Oh, lobanya. Di antara na hiji make calana bari nangtung. Sok calana nangtung. Nah, bari cali. Ayo urang pon. Waris kana fakir. Tuluy deui sare tataranyang. Sok tara. Ya, wayahna panganten aja geus dipake ge. Ku salaki urang di baju deui we. Ulah pedah geus dipake. Ah kagok bisi engke ka subuhnakeun dipake deui. Di baju keun bae ngantong baku tetep dipaku tetep teuing atuh ai panganten. Nya biasa nu tereh gampang lah kitu nya. Kawas ustad nih. Oh, pan ustad geus singkatan eta teh. Ustad teh singkatan usaha tara anak kanderes. Matak ustad mah di mana-mana lolobana make samping. Heeh. Eta teh sabenerna mah rahasiana mah supaya gampang. Gitu. Maksudnya gampang sholat. Jadi tetanggal gitu, tetanggal disalin gitu maksudnya. Ya. Ya Allah. Teraskeun. Hiji paraban sing tepikeun ka. Dua pakaian ku pakaian nu. Tilu elmuan sing tepikeun ka. Maneuh. Opat imahan sing tepikeun ka. Karek nomor kalimana sarean sing tepikeun ka. Tak eta kawajiban salah. Eceu ge kasih amang. Ibi, talamun anu lima eta can kacumponan bisa ditagih. Ya, bisa ditagih. Cikwing nanya ke eceu-eceu. Sok mang nyaukeun ke salah kita. Pang nyaukeun sok. Pang nyaukeun sok. Wajib teu pang nyaukeun jeung pang nyaukeun ke salah kita. Jauh sih tarik atuh tembali cuak cileuk. Da mah dicarekan ku salaki ge. Wajib teh. Di bejaan kuing. Teu. Pan tadi teh urang ceuk urang mah awe nyaho di paraban sih tepikeun ka seu. Eta mah samu narek meunang meuli manehna sabodo meunang ngejo manehna sabodo. Nu penting urang mah awe nyaho di paraban sih tepikeun ka seu. Leres ya? Aduh, ieu bapa-bapa rada bingung ya. Buat cenah isukan moal daan ya. Gagal menang balik teh mah bangkrutkeun mata kehera tolapna ulah sapoto ulah kudu teka tamat bisalah harti nya puguh-puguh ceuk uing teh sunat setiap memeh salat nyusur heula apa nyusur tah ngabersihan muntu ngaranana teh nyusur bahkan sunat tapisan mah ku akar kayu siwa ngan ku sabab nunutan tolapna ngut-ngut kadengena teh nyusur kalaka nyusu. Atau begitu balik teh ke pemajikan ngomong nih cenah geuning ceuk ustad legok banros sunat tiap rek salat teh cenah nyusu atuh ngarek salat genyong nyusu ngarek salat genyong nyusu teh ceuk pamajikan eta perintah agama teh saripuh geus sapoe 5 kali teh haber rasa lebe nelepon ka uing pan ustadna bener cerita teh nah kumaha dicek salaki kuring cenah setiap rek salat mah geus sunat nyusu lain nyusu nyusur. Oh salah demi, cenah salah demi. Kita kalah dunutan, keun cenah supaya kapok, kerja tamlan cenah, tamlo ku sama. Pas poe Jumaah teh, cek salah kena nyi, cenah kadek ulang nyian hela pahala, nyebut tak teh nyian hela pahala. Begitu genjol berlada. Eh, jelema mah, kenapa nggak buki malah yang kapok, kalau kapok nanti aduh cenah hanya tarui. Gitu. Allahu Akbar. Teraskeun. Oke, sersahnya serius tapi kan geus lajam. Hah? Cukup teh sakitu? Cukup teh? Henteu, tamahan tong. Tamahan. Jawabna si Tarik atuh, tamahan tong. Tamahan. Tuh, panitia tamahan cenah.
Oh, ngaos, nih teh tamante ngaos. Oh. Nah, amplop percukup hiji. Tambahan amplop cenah kedah lo berarti amplop. Teraskeun? Gubrak ke kewajiban istri. Nah, istri geuduh kewajiban. Neng Rizka. Nah, lain aya komenan dina Facebook. Eh panyata Neng Rizka eta nu eta teh nu rek kawin teh. Ngan begitu nge-inbox, apanting cenah di abdi. Oho, panyata Neng Rizka ieu ceuk teh euy. Ada poho deui keur mah geus kalau deui kieu bageringanan nya. Eh, kewajiban hidup teh Neng Rizka, kewajiban urang ceuk. Tilu nu pokona. Taroskeun hadis Rasul. Idza ghasaratil mar'ata syaban jawjiha katabaluh al-hasanatin. Di mana-mana. Oh, sanes eta. Khairun nisa imra'atun. Ari panghade-hadena istri teh imra'atun hiji istri. Panghade-hadena awewe teh hiji istri. In nadarat ilaiha sarotka. Di mana ditinggal ku caroge ngabungahkeun. Tah tugas ka hiji istri teh di mana ditinggal ku caroge ngabungahkeun. Jadi tugas istri teh di mana ditinggal ku caroge ngabungahkeun. Sok dangdan tara. Sok dangdan tara. Ade ari memeh kawin geura bobogohan. Wah, caprak takolkeun. Naon ni? Amora takolkeun. Kasen ngaprot. Sekipa. Sagala takolkeun nya ari geus kawin ya Allah Robi eta nya. Utang asup sabeulah jadi antep we nyingli de pararantes tinggalnya sikat kalau wewe ya Allah kudu leuwih geulis geus kawin atuh suk isuk mani lalaki mah resepeun ningali istri isuk isuk teh sararengit kitu kuduna mah sok itu ceuk nya tuluy deui ka sosorea kitu keneh di imah di kamar beberes ku urang tugas istri eta teh ulah timiti kawin tapi geun ka umur urang umur kawin geus 15 taun anger we nya hareup teh kadinya. Eta spray terganti-ganti, tungtung nang sedara kilo oke he, tungtung spray tapi nu dipake. Ya, geus dekil kitu diseuseu-seuseu acan. Ya Allah, Robi tugas istri eta teh. Inna darat ilaiha saratka. Tugas istri ngabungahkeun salaki. Nomor kadua na wa in amartaha fataat ka di mana dipiwarang ku caroge nurut. Tugas istri. Di mana dipiwarang ku caroge metak lalaki mah lir ibarat imam lamun dina salat. Aya imam, aya makmum, cing naha imam turut ka makmum, makmum turut ka imam. Ha? Imam turut ka makmum, makmum turut ka imam. Makmum turut ka? Aduh, lamun di sakola eta peuteun genep tah. Lain imam turut ka makmum, lain makmum turut ka imam, tapi turut kana aturan. Di mana-mana imam salah dina salat ge tong diturut. Sok ayeuna imam ruku, Allahu Akbar panurutna kitu nya. Ari ieu waktu naruku imam teh tuluy ka handap. Allahu Akbar, sujud. Urang nu ditukang cing, kudu ngabejaan teh. Bejaan, cara ngabejaanna kudu sesuai aturan, lain ditajong bujurna, weh kaliwat euy. Saha nu batal urang kitu? Urang sabab imamna can buguh, batal buat teuing poho mah teu batal salat. Leres? Atawa lamun awewe mah lamun lalaki ngucapkeun subhanallah eta teh cara ngabejaan imam ngantong niat ngabejaan imam tapi niatna zikir eta imam kudu nyaho dikena aturan di mana-mana di tukang aya nu ngucapkeun subhanallah berarti aya hiji parukunan nu kaliwat ulah ngalieuh imam di tukang subhanallah imam ngali aya naon euy atuh jadi batal meureunna tah ieu pentingna duanana nyaho ilmu ilmuna heeh. Eh, lu jadi imam, lu jadi imam. Erek sarjana, erek teu sakola, sah. Asal mampu, mafhum kana ilmu salat. Teu kudu sarjana. Uing sarjana di tukang jadi makmum. Dihareup kaluaran ST. Wayang, mana jang uing sarjana kudu turut. Lamun sesuai jeung aturan. Imam ruku, ruku uing ge, imam sujud. Uing sujud, sujud tak ya sujud. Imam ruku, tulus sujud. Uing cicing, wek ya. Kunaon kang teruku jadi sujud. SD, SD. Terus, mentak menjadi imam, mah bebas. Tak kudu abu ijazah. Anu penting mah mampu, wek. Karena ilmu nak persis, awas nikah nu jadi salaki bebas. Tak kudu boga sarjana.
teboga ijazah kitu na naon? Asal mah mampu nganapakahan, mampu digawe na. Heeh. Kitu nya. Sok geura enak. Umpamana nu jadi makmumna kabeh geus jarah di haji. Ari jarah di haji pan cirina teh kopeah. Kopeah beudeus, kopeah bodasnya. Kabeh makmumna geus jarah di haji kopeah bodas. Ari di imaman ku kopeah hideung sak teh. Sahnya. Sah. Eta di imaman ku kopeah hideung sah. Cing. Pikiran deui. Hah? Manya eta di imaman ku kopeah hideung sah. Tah, lamun imam na make kopeah hideung, karek eta sah. Ari di imaman ku kopeah hideung mah teu sah pakade. Aduh, metak ulah ngalamun ngaji jeung uingah. Iya mah makmumna haji kabeh kopeah bodas di imaman kopeah hideung. Lamun imam na make kopeah hideung, karek eta sah. Ari di imaman ku kopeah hideung mah teu sah eta mah kade. Ya, kitu. Nah, persis kitu dina rumah tangga ge sabab lalaki teh pamimpin ari pamimpin kudu kawas enteng. Tah kupingkeun kawil pamimpin ye. Punuh pamimpin. Kudu kawas enteng tinggal enteng meneh naik ka luhur prosesna. Di adonan, nyeun adonan, dileyek. Leres teu? Leho, kesang, dikotok, dihayam, diono. Bisa kagak tadinya kagali terus dilayak ngus banyak ngus kalis kakarek dicitak anu mulus dipisahkan anu temulus retak dibebetkan dilayak deh sok tinggalin di pabrik kenteng diliau anu mulus dipoekkan panas dipoek panas tapi kan kagaring ngus garing teh tewa kan ditaikkan kaluhur ayah proses anu lewih pedih naon dibelum. Nah, geus mulus dibeuleum eta kakarek naik ka luhur lain ukur pantes ka deuleukna tapi ngiuhan anu aya sahana peunana kitu pamimpin teh hartina kudu siap sakapeulih sakahina kajeun teh nyiklak tarang bencenur hulu ceuk palebasana ngalindungi perkara anu aya sahana peunana eta pamimpin ulah kawas kopeah ari pamimpin kumaha kopeah tingali pantes kana makena mawa kasep kana makena tapi kabeuribisan saeutik nyusup kana kelek kawas nuhu pamimpin rumah tangga aduh jadi suami kasentil saeutik kumitoha sagala digemol balik pamimpin kopeah nu kitu nya aduh gaya pedang-pedang gaya kapayun saya bapak punuh aduh kasentil ku rakyatna punung ah pamimpin kopeah euy nuhu nya kitu metak jadi pamimpin mah kudu ngabogaan opat sifat. Nah, ya rek pamimpin mana wae? Rek rumah tangga, rek masyarakat, kudu ngabogaan opat. Mana opat teh? Atraktif, inovatif, kreatif, jeung sportif. Opat. Atraktif, menyenangkan. Rek di rumah tangga kudu menyenangkan buat istri-istrina, buat anak-anakna, buat anggota keluargana, boga pembantu kudu menyenangkan bagi pembantuna. Itu pamimpin. Inovatif. Boga role model sendiri. Boga sesuatu anu bisa naon batur aneh inovatif nu aya jadi sesuatu yang menarik itu inovatif kreatif naon kreatif daekan digawe kreatif eta teh nya daekan ngarobah teu monoton ieu jalan teh bengkok ieu cing kumaha supaya bener ieu tah model kitu. Ieu jalan teh ieu asa pantas di pelakan lele ieu. Hei kreatif atuh. Pelakan atuh pelakan lele. Ya, pahili antara wahangan jeung jalan teh daya namanya kitu. Nu terakhir naon sportif. Naon sportif teh? Jujur jeung kesatria. Eta sportif. Riweuh lamun pamimpin geus teu jujur, heeh. Sok. Boro-boro kitu Pak dina rumah tangga itu jujur salakina da riweuh atuh. Bakal kapangih dina anu katilu tah wa in gibta hafidat kafima liha wa nafsiha tugas istri teh naon katilu teh nya eta ngajaga hartana termasuk dirinya jeung nama baikna ngajaga harta salaki termasuk dirina jeung harga dirina lain eueuh salaki teh eta saku
calana salaki dikodokan bisi aya uang selip dipesakan teu kapangih dina dompet teu kapangih ari pas kana kopeah manggih 100.000 nyol teh pan amok da tadina geus geus sudon teh apa amok ieu geuning kapangih takeur meuli eupan ieu mah yakin ieu mah yeuh pasti ieu meuli kinoy ieu pasti jota salakina assalamualaikum waalaikumsalam. Nah, cenanyi meni nyentak. Lah, manya-manya tak kadia kadia kadia. Kapangih ta duit nyelap 100.000 na kopeah. Teu jujur sakikuh tinginan. Akibat kejujuran nya. Kumaha cek salakina tong ngamak nyi eta teh duit sial. Duit sial kumaha? Heeh, duit sial. Eta duit sakitu geus disumputkeun ngan kapangih weh ta. Duit sial. Ya Allah, mutak urang mah ulah hek Kang Deni. Ulah salingkuh sabab nu ngawadul sok asusul nu ngabohong sok adongdon lila-lila katohian heh dobro-boro kitu nu sok kitu tuh kayak kasusul nya cekuk culak cileuk mah hitutnya batu tengah deungeut teu naon eta henteu manehna henteu tapi ka ameu cenah bau mah heuh ka ameu lawan maneh jeung maneh henteu berarti urang loh ya Allah nya tapi da lamun aya nu bobos bu nya lamun aya bobos ieu keur mingguan hek pledek carana teh kieu hiji api-api teu nyaho kadua tong mere nyaho katilu tong hayang supaya selamat ieu ya hiji api-api teu nyaho dua tong mere nyaho katilu tong hayang aya urang pada iweuh nya pelengseng culak cileuk ningali wajah nu rada beureum. Kuna teh kieu weh tenggar. Tahan napas. Uy babaturan kuliah Kang. Aya nu teu bisa hitut. Batur kuliah. Dioperasi hayang hitut teh dioperasi. Nanyakeun harita keur kuliah keneh, nanyakeun sabaraha euy dioperasi hayang hitut teh? 6 juta. Tuh, berarti harga hitut teh sabaraha? 6 juta. Mentak lamun cekuk. Ah, eta teh harga 6 juta buru-buru seseup ku sarangnya. Urang mah tinggal nyeseup batur mah nu ngaluarkeun nya peureus nya era coba. Ya Allah. Tawing nanya deui ka cing tadi teh. Nya, cing aya naon geus aya dibere pangertian. Jadi nyeseup keur salaki jeung naon? Tadi teh? Ngejo keur salaki teh wajib teu? Wajib teu? Teu. Teu wajib. Wajib seteh lamun dititah. Upamana nu tadi tetah, wain amar tahap patoat ka di mana salaki nu nitah ka urang, maka urang kudu turut taat. Salaki urang teh mawa beas di tarungan, beas naon aina teh? Hodok. Bluk teu dapur. Naon Kang? Beas ti si bunuh. Kejo nya isukan keur dahar urang duaan. Tah, Bu, lain ngejo sabenerna mah kawajiban mah tapi turutna ka salaki. Ngalaksanakeun perintah salaki. Aduh, kabeneran ceuk eceut teh salaki uing ngataran nitah ngejo. Kabeneran salaki kuring ngataran nitah nyeuseuh. Ah, isukan mah moal ngejo we jeung moal nyeuseuh. Da teritit. Teritit tah. Teuh, ceuk ibi. Lamun urang perkara di imah kudu dititah ku salaki. Maka nu rugi lain salaki urang. Salaki mah moal rugieun moal ngan urang bakal rugi. Naha make rugi? Geur anu tadi kukuring ngabacakeun hadisna teh. Idza ghasalatil mar'ata syaban jauziha kataballahu al-hasanatin. Di mana-mana hiji istrinya sehiji kolor carogena bakal dicatat 1000 kasayan. Hiji kolor 1000 kahadean. Salaki urang sabaraha hiji kolorna? Tapi apa eta nu salaki urang? Bisi pahili jeung tetangga. Eta humpul pahalana lain. Wago paro alpe saya akin bakal dihampura 2000 kawonan. Gara-gara nyeseh hiji kolor caroge 2000 kawonan dihampura. Nah, mata kede wuru-wuru kawin. Tuh gen salaki mah tuh bisa nyeseh kolor. Rekian kehadian hese nyeseh kolor. Wuru-wuru kawin.
manehanna nawe marannya. Eta unggul Ustaz pahalana lain. Wa yastakbiru talaat kole samse pangmin hampura kekenaan kupanan poe ka eta istri anu nyeseh hiji kolot tarogena gunung, batu, tatangkala, jukut kabeh pangmin tahampura ken ka eta istri anu nyeseh hiji kolot tarogena. Ya Allah, badaknya ditamahan deh itu Ustaz pahalana ditamahan deh iku Allah warofa'a al-padarajat yang diangkatkan 1000 darajat istri anu nyeseh hiji kolot tarogena adun itu pahalana. Seueur teu pahalana. Cacak-cacak eta teh karek ngurus sayangna. Cacak-cacak karek ngurus sayangna. Komo mun ngurus? Hayong pahala eta hayong. Jawab sing paling, hayong pahala eta hayong. Lamun hayong ke paling tolak porosokeun. Nah, hidung siang ke jeng merosot. Dadang tolak. Itunya. Ya Allah. Aduh. Metak pantas istri nutos nikah mah beda jeng salaki pahala nanti. Istri nutos nikah mah sarengkah di pahalaun, sarengkah di dosaun. Jadi gampang nyen pahala, gampang nyen dosa nanti. Biar di pahalaun tah. Gerai, di pahalaun ada deh. Salaki orang, uih ngantor di kebon. Nalawang panto, tok tok tok, assalamualaikum. Cek salaki urang teh, cek ku urang teh dibukakeun panto teh bari ngucapkeun waalaikumsalam. Waalaikumsalam, cek urang teh dibukakeun. Belenyeh we eceuk teh imut ngegelenyu seuri anu baheula dipake keur bobogohan. Tapi keun ka salaki urang kumaha hatena dina lawang panto esa ngoprot geus cape dibukakeun panto ku pamajikanana bari marah bae. Bunga hatena maka detik eta keneh 8 panto surga buka luhurna tercatat ngalan urang hayang pahala eta hayang pahala eta tangke di imah seserian balik tolap daripada jam menurut pedas teka bagian cangke dong mending seserian nya tak eta pahala na sarengkah nyen pahala tepira seri kesalaki 8 panto surga buka apa ngeradak ayeuna pidosa eunana pikeun sare jeung salaki malung teh keran kana panganten sare teh pahareup-hareup ngaringus reuk teh tibra tengah peuting cangkeul euceuk malik ti salaki urang salaki dibere bujur ditongongan di tukangan da cangkeul tibra deui geus malik teh ker ker emakku salakina ohoy ohoy parupa kena kena ari salaki urang tengah peuting lilir pas direret pamajikanana bojona nukangan teridoan dina hatena ditukangan dibere jujur terido maka sadayana malaikat anu aya di langit ngalaknat ka eta istri tapi kena gugah enjing-enjing haksia. Si bapak-bapak bunyi kerasa mulai bener bujur cila ya ini mah tak dikikun bunyi bunga bangun-bangun korban kumaha tuna ustaz ya teh cangkel supaya terjadi dosa caranya hiji bebeja hidung bapak siap gitu bener cangkel geuni meureun kita di komando ku salaki urang ganti posisi gerak kawas pas kibra nya atawa keur urang keur lalaki di mana-mana tengah peuting lilir ningali pamajikan urang nukangan ka urang nongengan ka urang maka kade dina hate urang tong aya rasa tegenah dina hate urang make jeung tong aya rasa terido ridokeun sabab bisi jadi dosa keur pamajikan urang. Tuh, metak penting dina rumah tangga duanana saleh. Lamun saleh mah moal pipasiaeun moal. Lamun salah hijina toleh weh angeus pipasiaeun. Teu pira, teu pira geura. Geura, contona ieu. Ninyuh cai
Hah? Nyuh cai heran karena kopi. Teh cai kopi geus ditiyukeun mah geus kumaha bareu. Cai heran ditiyukeun karena kopi na gulaan. Nya disebut cai kopi. Song ka urang, acan ge ka Uyup, katajong eta cai kopi na gelas teh. Lamun henteu soleh pasya gara-gara harga cai kopi nu hargana kur 1000 perak. Bisa rujak rumah tangga. Cek salakina, nuna teh di mana wae. Katajong tu tinggal di hecan Uyup-Uyup acan eta teh gelasna kita lunas eta teh. Kumaha cik pemajikan ada saruan teu soleh, mung eleh. Cik pemajikan ari panon di kamanakeun panon. Pasea moal tah. Pasea gara-gara cai kopi nu harga 1000 perak teu inget kana biaya kawin mung puluhan juta. Nya. Tapi lamun soleh, cik salakina ngomong bari leuleuy teh setak sengor, nyi. Naon Kang? Hampura. Aya naon teh? Cai kopi anu bieu teh can ka Uyup ku Akang teh ka tajong beupeus tu gelasna oge. Hampura teh jadi nu minta hampura teh salakina heula. Kumaha cik pamajikan teh sarua soleh. Atuh wios Akang pirage beupeus cai kopi, beupeus gelaskeun bae. Urang ngadamel deui we. Nu penting mah ulah beupeus hate. Aduh, eta tituit heuh. Lamun ayeuna soleh kana nya. Penting soleh nya penting nya. Ngangeun. Kabeneran eta istrina tersepungan angeun di tempo teh aya tangkil ya arek diangeun. Kabeneran si Akang meresep kana angeun-angeunan. Begitu siang geus beres eta angeun tangkil diasongkeun ka salaki. Ternyata eta angeun tangkil teh amis teuing. Cing lamun henteu soleh pasea moal tah. Bisa pasea gara-gara angeun tangkil anu amis. Cek salakinana can bisa ieu teh ngasakeun nu kieu patut. Ya. Bisa pasea tapi lamun soleh cek pamajikanana. Ya Allah, nuhun Gusti, telepat masihan bojo ka abdi. Sakitu tiba heula abdi teh hayang ngasaan kolek tangkil. Salamet teu soleh mah nya. Cek salakina nyi. Isukan sanggeus salat asar dangdan sing hade. Urang lalajong mengbal. Siap ah, cek salakin. Der teh dangdan geus salat asar. Ternyata camohong teuing. Cing lamun henteu saleh pasea moal. Pasea gara-gara dangdan camohong. Cek salakina naon itu siga kerun. Cia caruh bulan asa era ngajinjing lah oge na can bisa dangdan. Gitu benernya. Tapi lamun soleh cik salakina ya Allah nuhun Gusti. Telepat masihan bojo kabdi. Gening hiburan teh teu kudu kancol. Di imah ge aya onel-onel. Jadi kunci nama soleh. Tak teangan anu canikah ya teangan anu sol. Soleh gelalakina teangan ka istri teh calon istri teh nu saleha rosul mah urang lagi pan opat ye hiji lima liha saratet kadua wali hasabiha katilu wali jamaliha kaopat wali diniha naon lima liha teh hartana jadi lamun urang rek kulah pilih jodo tingali heula hartana ceuk bahasa urang mah matre tah matre teh perintah rosul sabenerna mah. Lamun aya nu nyebutkeun, ih manih mah matre, keun bae keur ngajalankeun sunah ros. Padahal sunu urangna ge matre. Kunaon teu kabagian cenggedong? Kada eta teu kabagian cenggedong. Kumamahna bari huapkeun. Teraskeun? Teraskeun? Tuh, lima liha hartana. Aya urang pan mung disebut matre nya. Sok barudak parawan mung disebut matre. Nya, padahal matre teh tante perintah rasul. Pan rasul nu urang lagi lima liha tingali heula hartana. Kaduana wali hasabiha turunanana tingali. Turunan hade, turunan orang-orang soleh, turunan loba anakna. Lumayan kata begitu nikah jeung urang, loba angke anak urang. Minimal 11 atau 12. Jadi main bal teh kudu ngagunakeun keluarga batur, keluarga urang ge ngumpul anak-anak urang. Usah urang jadi sadangan gitu. Nya, loba anak teh cenah kitu.
kolot-kolot breto nih nya, kolot breto mah loba wae nih anak-anak teh heuh. Kitu ari ayeuna mah geuning aya KB nih nya. Peribahasa KB, cina KB nya. KB teh singkatan kana teh naon nya, dabehna teh badag kita teh. KB ka teh naon nya? Dabehna teh badag kita teh. Teuing naon eta teh? Tuantun nyebat kana naon ge ngan pokona bae teh badag kita teh. Ya kitu. Tuh, tarek wali jamaliha kakasepanana, tingali kakasepanana. Tarek ka agamana ka opatna, ngan da hese nya ngan sampurna opat-opatanana mah. Saur Rasul pilih nu agamana hade. Sabab jelema nu agamana alus insyaallah urang moal katotolerkeun, sabab nyaho kana kewajibanana. Kitu eta maksud Rasul teh. Nya, teangan ka santri. Di dia mah ayahnya nu masantir keris seueurnya. Alhamdulillah putra Kang Ajengan Cuci Sejati teh Luk Agung nya putra guru saminya di Rumponteng nu akeun tah sing jarani ulama nya engke kan urang-urang keneh nu untungna mah meureun heuh ada aneh geurang. Ari ka ustad ngewa ai taeun sok butuh ku ustad dinirnya. Nyiri huntu usaha itu kadieu teh cager, lompat ka ustad. Da ustad teh meureun tukang eta huntu meureunna. Heh, di ditu lomba uing, mangersa. Kitu eta teh. Kanu hese ngajuru lompat ka ustad. Da kudu kumaha teh kudu bantu-bantuan ngaheujeun ku uing. Kitu. Ya Allah, Rabbi, eta berkahna ustad teh. Pan bereto aya aki-aki hayang bijil huntu. Nini-nininya. Hayang bijil huntu. Ya Allah, hayang bijil huntu geus jingka dokter teu bijil wae. Geus disuntik perangsang teu bijil wae. Jika dukun teu bijil wae eta huntu. Pantungtungna mah ka ustad. Mawa cai ka ustad. Tok tok tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, mak asa kuluheun geus datang ka dieu. Naon mak eta ustad hayang bijil huntu. Manis teh boga huntu. Nah, kunaon mah kajian atuh kaos budak ngora cenah hayang ngarasaan deui, cenah ngadang jagong, cenah latrokan. Jeung ngegel masih git ge meureunna cenah. Masih git ngegel, malum geus nini-nini kitu. Heh, kadieu atuh urang jampean. Mawa naon? Mawa ieu cai. Kieu wae kana cai. Heh, kadieu urang jampean, Ustad. Geus beres di jampean, nya di doaan, geus jampe bae Ustad mah doa, nya. Geus bari doaan tah mah engke geus nepi ka imah. Ieu cai teh kemukeun ku emak. Insyaallah bakal bijil huntu mak lamun ijabah ku Allah. Mudah-mudahan. Balik eta si emak bungah. Ari balik da teu kana motor da era atuh bisi pajarkeun kenyahuan ku batur tos nyen tama. Mapai jalan satapak bros teh ka kebon tuluy ka huma ai pasti tengah-tengah huma hayang ngompol. Culak cileuk asa eueuh batur cenah ieu. Ah di dieu we hanapeun tangkal cau. Si emak ngompol hadapun tangah cau ngan geus beres ngompol pan kudu ngisang meureun. Si emak culak cileung eueuh cai inget kana cai tama nu tadi teh ah pake ieu cenah sabareh cenah. Da loba ieu pas dipake begitu diobehkeun rokotok teh huntuan. Salah make. Kuduna dikekemukeun ieu pas diobeh atuh kumaha jadi huntuan. Kitu betak kade eta nya bisi salah make. Ya Allah, kuduna repet wangi makeur awe dan pake ku bapada tuh sing ngisi. Kitu. Teraskeun ngan paling hariwang Pak Bu ayeuna keun masalah nikahna. Paling hariwang mah ayeuna mah leuna naon budak ayeuna teh laleutik keneh geus baleger. Sok tingali. Keur jaman uing breto. Aliyah kelas 3 teh can buah kabogoh uing breto kelas aliyah kelas 3 teh. SMA lan ayeuna mah SMA kelas 3 teh can buah kabogoh lain eueuh bogohkeun ari geus saha atuh. Nah, ari ayeuna budak SMP kelas 1 kelas 2 teh geus balaleger. Nya. Kalakina I love you. Tema budak awewe you love me. Tema deui yap milu. Pak lap-lap puji truk. Ya Allah. Nya, paling hariwang nya. Sedengkeun para ulama ayeuna tos ngawitan parupus nyalerse. Anu bakal ngabimbing urang tos ngaliwatan parupus betaku isuk bungah lamun aya di hiji kampung anu ka kuping anu masantren berkahna di pasantren luar biasa mah kalaman kuing breto nya da ayeuna mah kadang-kadang masantren ge genah atuh
kejo meuli ayeuna mah uing preto teu bisa meuli, meuli ka mana kaluar teu meunang, nonton TV teu meunang baheula. Nya geus lapar karek ku tuyap-tuyap teh puting susunduk neangan kastro. Nya dahar teh dahar dahar. Eta jeung sama tarasi satungtung aya beureuman keneh mana katel, hayo dicayan. Beureum euy, beureum cayan, cayan. Eta mah tarasina dua siki segede kieu aya cayina blong sakatel. Nya apa teteh kuduna makan abalasang ada hatenya. Malum pasantren santri atuh di mana awe santri mah geus beres pan balas tong teh lapung ka mana kitu rek daang rekangan deui teu kapangi eta na balas terang culak cileuk aya ide ceuk hate teh ceuk hate berak geus euy daang teh euy na teras teu dikumah kah ditiup teh teras teh teras tajuk fuk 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 blok eta kejo teh ka dinyakeun nya tadengeun anu teu tadi teh cabur terasi teh blok dikucurkeun ka dinya atunya ngucur ka ditu maju tungtung nama cokot sangu tidak comot berik wah cokot beki jauh beki jauh ya Allah pengalaman di pesantren nya kitu tah mentak berkah na luar biasanya bahala berkah berkah ngalaman 5 pesantren pak iya pesantren katilu ya. Di pesantren katilu Bustanul Ulum Cianjur payuneun masjid teh aya aya kolam aya empang sok dipelakan ku apa ajengan teh setahun sakali dipelakan lauk setahun sakali anu dipaok ku santri mah penting dipaok ku santri mah penting eta aya dipelakan lauk leungeun sakali dipaokna unggal penting tapi berkah eta berkah empang cacak-cacak dipaokna unggal penting eta ku santri laukna teh beak. Teu beak kumaha atuh penting dipaokan. Ya Allah, Rabbi. Tapi tar apa jangan matar sugan nyeuseulan kumaha itu ieu nya. Da manjarkeun teh keun bae ku paokeun kana kana barang aing mah kitu. Nya, da barang guru, barang santri tetap nu santri. Ya Allah. Ingat di pesantren Kalima. Di Matiatul Ulum nya. Di pesantren Kalima kabeneran resep puasa. Senin, Kamis teh puasa wae uing mah. Padahal teu sap-sap teuing uhakaneun. Daripada kalaparan geus puasa kitu. Aye pas Janari, Kang, Janari jam 3 teh pan geus asa kejo teh. Nya. Ceuk babaturan teh jeung naon euy deungeunana. Tuing uing geus beak deungeun teh surudan. Aya nu ngacung. Dah, urusan deungeunana mah ka dewek. Boga naon maneh? Dewek boga botan. Aduh, gaya sabaran atuh santri boga botan. Ngantrinya bingung nak kumaha cara ngasakan anak minyak eueuh bawang teu boga itu eueuh teka bingung deh nak kumaha ngasakan anak kabeneran pangluhurna sakola harita uing kabeh nunyuk tah cenah kanu jenius dibutet tah kanu jenius cenah ngasakan mah duh disebut jenius teh uing teh duh sorban geus dikitukeun adekeun urusan ngasakan kitu mah pan di sakola teh diajar fisika diajar kimia tapi teu dipake eta lang di sakola cek uing teh kieu gampang euy ngasakan nu kieu mah urang bubuy botan di bubuy kudu bodog teh nyahueun di mana-mana di bubuy mah pasti ngabledung ieu kudu sakola di eta kudu dipake eta ilmu teh sakola apa dina fisika dina kimia geus dijelaskeun perkara nu dipanaskeun mah kalorina pasti bakal merenggang setiap perkara nu ngarenggangkeun pasti ngabutuhkeun ruang jeung waktu nu leuwih gede teu dipake eta dibubuy, dibubuy nyakan tekung sila beletung, tengah beletung pak, eta mah botan rapangna dina bilik nuhararido tungtung nama nyokot kejo dihanap didik nyocok nyokot nih nyocok eta na bilik ya yang sirang asu yang naon ah, tapi maksakan weda wadai gitu. Ya, mata kadek baru dak ladang sakola teh pake. Ulah teu katri pake model uing kitu bisi botan ngebledug. Ya Allah. Ya Allah, pengalaman, pengalaman. Jadi indah nama santren teh eta nya. Jadi ku budak ayeuna mah jadi teh mau ngalaman putra uing di naon itu teh? Al-Musyarofah. Ya, Al-Musyarofah. Nah, ada tepikeun ka teu sirik mah unggal minggu geus emetet deui tah HP di sana. Emetet. Nah, kunaon uing ngebreto genep bulan. Teu dilongok-longok ku kolot teh.
nya beas jeung duit oge dititipkeun ka dieu pan tepat ngaliwat uing leupang ka ditu tuh asuk ka dami budak laleutik ngajinjing dus kieu duaan ka ditu teh nya ditu engke entragan abi sarua ta ka sareng bojona si Akang itu nya ka dieu mapah bu teu ka suka dami loba monyet kana ditu geun di luwung teh lamun rek eta tinggal pas jembatan teh sok cicing ada gunung ngaliwat ada budak keneh atuh da lamun ayeuna mah moal aya nu sanggupeun mah nya heeh moal nu sanggupeun budak kitu mah teh da tinggal ningali eta mah nu ka sarakola eta dieu ka sakola cimenteng asa eueuh nu leumpang motor we jiga nate lamun teu jalan motorna paeh ka jenting teh sakola mah nya bangunna kitu jauhkeun bahu lamun aduh heuh mah perbandingan nya perbandingan supaya naon dicaritakeun teh supaya merih lamun urang hayang perah kudu perih nya lamun urang hayang naon lamun urang ngakal pasti bakal ngakeul kitu kan nya lamun ngakal bakal ngakeul lamun bu perah bakal lamun hayang boga perah kudu perih lamun perih bakal boga perah kitu metak paingan teuing jeung paling paur aya na mah buru teh ajiwir saeutik hab laporkeun ka kulisi. Nah, da pareto mah uing subuh-subuh teh geus beres salat subuh teh pan di naon? Di petel talaran nyeram hareupeun. Al bauhar pujalin asli yah tuju lama nama mutalakin yah taluk lama nama mutalakin yah katul bisulun yudu bawal dan jadi kasrotu dah rutun bari salah kurang jelas cipet kata tenaun teh beber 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 perbet naun kerjaan kerjaan kita balik nih. Ada bebeja kat kolot kalau kadi tamahan nyeri cete teh kunaun eh teh kubeber cete kunaun talaran naun nyerap kunaun teu jelas atuh teh urang supaya jelas nyuwir teh dijiwir deui metak tara bicara kon tara lama naon sababna kala kana tamahan ayeuna mah aya aturan kolot datang ka sakolah guntruk eta kitu pun kudu batur bari batur tuh teluk isi geuningan cenah gara-gara budakna teh di dijiwir diciwit atuh diciwit jauh kana kana peujit cek weh teh pina-pina teh ya Allah. Urang heuh matak jauh aya berkahna nya. Jauh. Naon sababna? Ayan teu bisa digantian ku guru. Naon berkah? Matak kawalat mah ti dua, hiji ti kolot, kadua ti guru iblis. Oke, iblis teu bisa nyarupakeun guru. Nya, dua iblis mah hiji ka nabi, kadua ka guru teu bisa nyarupakeun. Ka inung bapa, ka dulur, kabeh ka tatangga bisa nyarupakeun. Matak urang kudu jadi guru teh kitu. Nya. Matak sodakoh nupang utama-utamana hiji ilmu, kadua sodakoh harta. Lamun di dieu aya nu masantren, uing nyarankeun sok kabeh pada sodakoh takut masantren. Sacangkir, sacangkir, sacangkir nyirian we urang teu di akhirat. Mangpaat ka anjeunna jadi ulama, tukang dakwah jeung ka itu ka dieu. Kului ngocor ganyaran ka urang gara-gara naon? Baheula urang pernah miluan sacangkir. Kitu, tapi laku teu kabita. Daun aya di leuwur uing nu masantren. Uing mah nadar teh aya nang caritakeun dina mingguan kitu aya. Lamun aya dina rumah santren teh keluarga lu tos aya mah aya. Dua ti budak-budak uing eta. Nya, tos aya nu santren. Lamun aya cerita salah ti budak uing nu mah santren. Ku uing dibayaan anak ge. Ada teh kabita teh ya apa nu santren. Kabitana teh kitu aya. Main kambing. Ya. Heeh. Ya Allah, dunia teh geus. Geus ah, lating tuh. Allah. Keneh leuwih mah teh dibayar. Terakhir urang doakeun. Ya panganten sing jadi tungul pangauban catang pamuntangan balarea amin. Amin. Sing jauh balai para rezeki na amin. Amin. Sarta mudah-mudahan sapapanjangna sapanjang jumenengna di alam dunia di alam pamenangan ieu masing aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya robbal alamin. Atuh urang nudukap kana ieu tempat nungupikeun ieu pengeras suara masing keberkahan kabulateran berkahna anu tani masing hasil tanina amin anu dagang masing berkah dagangna amin anu jadi pejabat pada mal masing berkah tina pada malana amin sarta mudah-mudahan anu teu acan laku masing laku amin atuh urang masing dipanjangkeun yuswa amin bari sehat amin sarta iman ka Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya robbal alamin sing tamih getol kana ibadah amin malah mandar hirup hirup urang sana sapapawasna aya dina panyalindungan Hyang Murbeng Alam Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya robbal
alamin. Rupina sakitu hapunten nu kasuhun apabila ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi lamun ngaji uing kurang panjang sok atur kema onang. Rupina sakitu amin ya Allah ya Rabbal alamin. Khutna safa dama kada assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.